Cihaliwo nunjangi dul Cisadane nunjang ngalera Cipeceng kiruh tigira Sumanga atu urang cariwaskeun deui hanca garapa nu katuna lalampahan ciungan nara kitu dina ieu galurna. Atuh saparantosna ieu para raja teu hasilnya maksud neangan pandita ajar Sukaresi bubuhan sakti mandraguna. Akhirna Kangjeng dalam raja anyar Raja Barmawijaya anjeuna nyaeta ngagerohan gulang-gulang anu kacida saktina prajulit anu pilita anding. Cina gulang-gulang yap ka dia jeung prajurit duaan. Bade aya pikir satimala naon cina agan. Kieu cina yeuh prajurit oge gulang-gulang. Raja-raja teu aya nu marempang. Tibeh ditun nagara saluara nagara urang. Cikana cina ilmu anjeun ayeuna kudu dipakena. Cenagan kula malain lur ilmu jemar kupang abisa tapi urang make trik atanapi mangke gerak tipu. Kumaha cina gerak tipu na kieu cina kula api-api weh cina etah aki-aki teh diajakan dia urang suguhan urang jamu luar biasa urang diogo weh hartina mah kenging pangulam tinu janten raja kitu manawi seug atuh cenengan kaula boga trike kumaha cina Kangjeng dalem kieu cina yeuh urang dites elmu na eta aki-aki nu ngaran pandita ajar Sukaresi cika Nyimas Dewi Naganingrum sareng Nyimas Dewi Pangrenyep urang didangdanan dangdanan kumaha cina agam ieu we atuh calukan heula anu gelis Nyimas Dewi Naganingrum. Cina calukan bawa ka dieu. Atuh di dieu. Ieu gulang-gulang. Anjeuna nyalukan atanapi nyampeurkeun ka nu geulis Nyimas Dewi Naganingrum. Sampurasun cina nu geulis mena. Ampun teuing atuh batin. Bade aya pikir sakti malanaon cenah prajurit oge gulang-gulang ka dieu numawi cenah nung ye kula teh diutus kuno jadi ratu diparentah kuno jadi raja sejakna salira diangkir atanapi diulem ditu ka Kangjeng dalem nyata Raden Barmawijaya raja anyar teh ampun teuing atuh batin nyamanga cenah teu nanaon asal urang rek ngaguna sika da kaula mah cenah hiji wanita kumaha cenah ieu ai Nyimas Dewi Pangrenyep mangga cina aceh anu gelis turun nanti tuturubun buah birit milang bentang
Mastaka dianggo dampal lempang di alung mantingkeun. Dikengkengkeun dikungkungkeun jiga bin carung diadu. Ieu anu geulis lungsur nyaeta anjeuna. Ampun tengkang jeung dalam badaya pikeun sakti malana. Cina yuh Nendewi salira ayana ku kaula rek di pake nyata mancing yuh aki-aki anungaran Pandita Ajar Sukaresi. Ampun tengnek di kumahakan cina kaula ah cicinge pokona wadah mualika ku kaula oge. Sok cina yuh paman lengser. Iye Nyimas Dewi Naganingrum cariosna ieu anjeuna dina patuanganna hiji disimpen bokorna dibuntel ku sinjang supaya katawisna njiga anu nuju ka kandungan. Oke Nyimas Dewi pangrenyep kitu keneh dipasihan nyata bokor langsung dibuntel ku sinjang katawisna jiga anu nuju ka kandungan. Parantosna ieu didangdosan nya diayakeun papanggungan di dinya anu geulis anya celeung di luhur papanggungan. Tujuanana arek ngetes elmu na Pandita Ajar Sukaresi. Tobat teuing aceuk kumaha cenah ieu nasib urang. Cira acek ieu nasib urang dikieu-kieu. Lamun seuk aya Kakang Prabu Permana Dikusuma, moal nepikeun ka kieukeun bae cenah geuning. Langsung ieu gulang-gulang anjeuna angkat lumampah nyaeta. Bade milarian atrapi ngangkir Pandita Ajar Sukaresi. Kebat lumampah mapai-mapai sisi pasir nulung kawing jungkrang anu lalawan. Tunggu dirarung cata ngadidupan. Ia dua gulang-gulang anjeuna sok sanaos elmu na can mapakan kangjeng dalem. Nanging bade ngagunakeun trik atanapi akya. Alah Ki Adi urang reureuh heula cenah di dieu. Bari nikmatkeunana ieu angin ngahiliwir di gunung cenah Ki Adi mangga cenah akang. Ieu dua gulang-gulang istirahat di tempat heula di luhur nahu gunung. Bari ngaraoskeun nyata tisna angin gunung anu nyecep kana badana kitu dina lalampahanana. Heuk urang teundeun di handeuleum hiem geusan sampeureun cagtuna di hanjuang siang geusan alaeun paragi nyokot ningalkeun. Urang nyarioskeun kaayaan Pandita Ajar Sukaresi anu keur nyaung-nyaung nyata dibarengan ku imah-imah na ieu rahayat sakumna nu aya di nagri ieu. Aih-aih para rahayat sakabeh, kaula asa tegenah rarasaan tegenah pipikiran ieu teh. Sing sareblak wae hate aya nanahaon cenah ieu kaula. Aduh maha guru, sing teteg wae pentingna urang cingah salamet. Sok sanajan
jika na aya utusan tapi urang tetep teger leres ku kitu nama cina satri tatanen geus kumaha geus aralus cenah kitu sae pangersa aki pandita nu akhirna ieu pandita muruk ka curug atanapi kakokocoran anjeun rek mandi bari sakalian bebersih terus didinya anjeun menekung ka Maha Agung Mujabrata kahayang masuk mak meredih kana asihna Gusti nya didinya kenging ilapat yen lain dibawa ka nagara lain sugemakeun tapi arek dijajal kasaktianana kitu dina ilapatna ya pandita ajara sukarasi wawaratos kasakumna rahayat anu bilu ka anjeuna rahayat sakumna yeuh kaula rek nitip di dieu kaula jigana dibawa poe ieu ka nagara ku Sibarma Wijaya tapi tong cangcaya hartina doakeun we cenah kaula mangga cenah nun nu akhirna ieu aya celak-celak ti kajauhan rigig-rigig ti katebihan aya dua gulang-gulang anu nyampeurkeun ka padepokan pandita Ajar Sukaresi ai Ki Adi itu jiga nama bener cancana rangkeun dua gulang-gulang nyamperkeun ka saung atanapi ka padepokanana pandita Ajar Sukaresi sampurasun cenah nu kagungan ieu lembur ai rampes ai geuningan aya menak cenah tigaluh yap cenah atuh ka dieu cenah gulang-gulang jeung prajurit mangga cenah calik ka dieu. Dia dua gulang-gulang anjeunang. Gancang didinya nampi. Calik di payunanana. Tukang sungguh. Maksud sareng tujuanana. Ke cenah ieu gulang-gulang. Nek aya pikir sakti malah naon cen nu mawi ka dieu. Kieu cenah pandita. Kaula diutus kunu jadi ratu diparentah kunu jadi raja. Yen cenah salira teh ka ditu diulem. Bade dituang leutkeun. Moal bade dikumahakeun. Prajurit atanapi gulang-gulang ngabohong ai ieu prajurit jeung gulang-gulang ngabohong padahal rek nyiksa kami rek di ajak ijin jajaten jeung Sibarma Wijaya ku kituna yap ku kaula teu leuh ditandean ya lamun kitu mah teu naon cenah prajurit hayu cenah kaula rek angkat atuh di dia prajurit hasil nyata nyandak pandita Ajar Sukaresi anu tekung si gelut telak dadi olok ku prajurit kitu dina lalampahanana thank you.
ieu ngadaun hiri cenah cep jadi. Nikmat durian tersangkap
keur waktu paduduaan. Harita Allah ngucapkeun lisan nikmat duriat nu endah keur waktu paduduaan. Hayang hirup babarengan, Allah babarengan. Petir di tangan anu mawa kebangcaan. Sorang tengah-tengah najog anyog kepada leman ingis jalan pamaruan. Tilu sapamulu dua sakarupa hiji cina eta kene neda aku. Saparantosna ieu Barma Wijaya bunga anjeuna sabab gulang-gulangna teh telah pasti yakin bisa mawa pandita ajar Sukarasi. Teu kacaritakeun lilana di jalan ieu dua gulang-gulang parantos ngaping ngagandeng nya eta pandita ajar Sukarasi. Barma Wijaya Raja Anyar bungahna kabina-bina dina hate nak ngomong kieu Allah beres na ye gulang-gulang dihadiahan cenaku kaula sok cina ka dia gulang-gulang gawat bawa ka dia. Akhirna ieu pandita ajar Sukarasi dicana ka payuneun eta nalendra Maharaja Atanapi Barma Wijaya Raja Anyar. Tah ayeuna geus nepi cenah ka dieu pandita hatura.
Ayo, sampurasun Kangjeng Raja. Barmawijaya teu permana tinggal. Padahal maeta teh rajana ku anjeun keur ngalalana. Janten ngajangelek jadi aki-aki pandita ajar sukaresi. Ay bodoh keneh geuningan elmu na si Barmawijaya. Lamun kitu mah elmu na handap keneh hayang jadi raja mah panji kudu subur ku elmu jemar ku pangabisa sugi ku pangarti. Oge hayang jadi raja mah kudu ranggaek memeh tandukan. Ay ranggaek memeh tandukan teh beunghar sateu acan ngajabar. Temenan rahayat lo banu katalanga sara Barmawijaya. Kurang ajar temenan lamun kaula tengah hargaan kerajaan nanaku kaula tangtu dilawana. Kitu dina gerentes nanya tapanita ajar sukaresi Kangjeng dalam raja yang permana di kusuma anu ngajanggelek janten aki-aki nuju nyamur atanapi nyamar. Tah kieu aya nama pandita datang ka dieu geus. Bener anjeun teh pandita ajar sukaresi. Leres kulan tapi teu bisa nanaon ka umah jalmi bodoh ka totoloyo. Istuning bujeng hingga kapinter teu bodo-bodo acan cina kaula mah Kangjeng dalem. Sok itu mah. Ngan kula rek nanya. Kunaon sababna rahayat loba belok ka anjeun? Loba beurat dengdek ka anjeun? Oke cenah nyeta madepokan di ditu rahayat loba nu pindah ka suku Gunung Padang. Bener eta teh. Ampun teuing tobat teuing teu pisan-pisan cinagang. Eta mah rahayatna we sarukaeun tatani jeung kaula di ditu di suku Gunung Padang. Da bubuhan ribuan hektar di dinya. Tah aya can izin ti kaula sabarema anjeun cicing di dinya mah Depokan. Nah, cenah make kudu izin heula rek mah Depokan. Ayo nama kia wacana ya pandita. Haku kaulah. Adi cunda iya. Nang ayah syaratna. Syaratna naon cenaga. Iya syaratna. Lamun bisa nebak itu hiji atanapi dua prameswari. Tang tuku kaulah diijinan. Aya tetep di nagara tapi lamun teu bisa nebak ku kaula moal di widian eta syarat nu kahiji. Syarat nu kadua naon nun syarat anu kadua teh kula teh syarat anu kadua lamun geus beres bisa nebak anjerek dijajal elmu na ku kaula nepikeun ka mana nu ngaran panita ajar sukaresi elmu na. Eh pan tadi ge kula mah bujeng ingap ka pinter teu bodo-bodo acan cina kula geus tong loba omong aya na mah sok barang dahar heula. Sukaresi ningali istrina anu di papanggungan diperlakukan anu temunasabah kurang ajar temenan. Lamun kula ngamuk aina pasti kula kabuka kedoker nyamarna. Si sabar we gelis si sabar ye akang aya de- Cenapang nebakeun eta keur ka kandungan atanapi henteu. Ieu Nalendra.
tanapi pandita ajar sukar si bubuan elmu na luar biasa da eta teh eyang permana di kusumah anu keur nyamar. Elmu na nyata waruh sadurung winara. Subur ku elmu jemarak ku pangabisa suki ku pangarti maklum ya terahing menak atanapi terahing raja. Leres pisan eta teh di sawangku kaula mah keur kakandungan. Padahal leres pisan tilu kaopat sasihna sabab anjeun mah apa. Ae geuningan ajar sukar si teh cenah kulang. Cikan cina pendangna anu muntel kana beuteungna barang dibuka gorehelnya eta bokor dina luhureun beuteungna di buntel ku sinjang supagi katawisna jiga anu juga kandungan kitu deui Nyimas Dewi pangrenyap sami dina patuanganana. Tah geuningan ayeuna mah geuningan kapang ikana. Leres pisan nuju ka kandungan cenah ieu teh. Nyimas Dewi Naganingrum sareng Nyimas Dewi pangrenyap ngangkeun yen leres anjeunna teh nuju sabulan ngaherang, dua bulan lumenggang, tilu bulan gumulung, opat bulan mangrupa. Dia Wijaya kaeraan. Ulah kadala bener I elmu nasi pandita lah sakali deui. Cikam. Lamun bener-bener anjeun sakti urang gelut jeung kaula patutunggala. Akhirna pandita ajar sukar si dicanak digusur dibawa kaluar. Pandita ajar sukar si dicanak kaluar. Nu akhirna dibabuk digusur. Nu menang. Tapi kena gelut hampir kena tilu bulan tilu puluh tilu poe. Beak daratan, beak sawah, beak lautan. Tangkal dipake ngebabukan tapi kerel-kerel. Mogok Barma Wijaya teh meureun teu kuat tandinganana. Dugikeun ka ngoprot kesangna gorolong kesangna tonggong bijil sagede siki kadongdong. Kerele kesangna kelek bijil sagede sik-sik gaplek. Anak kulut cur. Paribasana ieu Barma Wijaya nepikeun ka busiat nyungcung sagede buyung dihakan ku anjing tujuh teu beak. Ieu Barma Wijaya bingung nu teu mangitung tuh. Nu akhirna ieu panita ajar Sukresi ngalayang kawang-awang. Cenah ceuk beja ditajong ku ajianana ieu Barma Wijaya. Nanging tepala stracan kakalayangan ucang-ucangan muriling di langit ping pitu ieu pandita ajar Sukresi mangke bakal ngagubrag di suku Gunung Padang di hareupeun guha bumi kancana. Aya hiji guha di dinya. Nya pandita ajar sukar singa gubrak di dinya anjeuna ngagodegeun salirana. Cikan kaula rek menekung kana Maha Agung Mujab Rata Kahyang Maha Sukma. Rek meradikan asina Gusti Kura rek ngagodegeun salira hayang jadi orai. Atuh
panita ajara sukarasi ngagodegeun salirana leungitan pelebi ilang tanpa karena ngajang gelek jantan orai nagawiru anu gede luar biasa disada kokokan keluar asup dia lawang gua lah kanala mun kieu mah moal katohian cina kaula sakapeung ieu pandita ajara Sukarsi teh ngalanglang ka awang-awang da elmuna luar biasa mantak ceuk kolot baheula lamun aya mega tanah pijiga naga eta teh Eyang Permana Dikusuma keur ningali rahayatna ku kasaktianana ieu pandita ajara Sukarsi hegtuna lampah eta Barma Wijaya lila-lila anjeuna meureunan aral ka mana cenah eta pandita ajara Sukarsi geus sabaraha bulan lilana teu kapangih keneh wae nu akhirna anu geulis Nyimas Dewi Pangrenyap sareng Nyimas Dewi Naganingrum sah bulan ngaherang dua bulan keur lumenggang tilu bulan gubulung opat bulan mangrupa lima bulan musik genep bulan malik tujuh bulan kolot dalapan ngoras salapan sapuluh madang Jaya nyata hilap atanapi hilap kana purwa daksina nyamperkeun ka kamarna anu geulis Nyimas Dewi Pangrenyap didinya gegelehean ae cucungah pisan Sia Barma Wijaya ae kurang ajar temenan Sia Barma Wijaya cucungah kaula teh pamajikan si kakak ngeprabu dinten tege raja anjen salaki kaula teh Eyang Permana Dikusuma cucungah sianeul ah teu nanaon da dia Barma Wijaya ngegeleh kana patuanganana anu nuju ka kandungan takdir ti Gusti nu Maha Suci barang gegelehan dina patuanganana aya hiji suara di lebet patuanganana eta cabang bayina aih Barma Wijaya urang ajar anjeun geus wani-wani ngusir eta jalma anu luar biasa anjeun teu apal yen saha eta jalma teh isuk jaganing getok kaula bakal ngaringkus anjeun ieu dina lebet patuanganana nyarios ka Barma Wijaya aih kurang ajar temenan turit ka dieu bakal mun ieu lahiran tewani ya Barma Wijaya teh anu nuju ka kandungan sabab lamun maehan anu keur ka kandungan elmuna bakal laleungitan kitu dina yang lampahanana atuh salajengna ieu Nyimas Dewi Naganingrum dipiceuna kaleuweung luang liwung dipangnyeunkeun saung ranggon hateup ngan ukur saja alon dibere palupuh ngan salembar ampun teuing eta batingkah ampun teuing kang tobat teuing temenan teuing di mana atuh cenangkeun kaula disiksa di kaya-kaya ku si Barma Wijaya mangkaning kaula keur ka kandungan kumaha atuh pibalukareunana ieu anu geulis ceurik paratan langit ngoceh paratan mega
meredih kana asina Gusti Muntang kana murah nanu maha kawasa. Ku prilakuna Sirma Wijaya. Ampun teuing atuh bati. Takdir teu beunang dipungkir ka darat teu. Beunang disinglan ning dini. Bapas den Gusti Yang Widi ngeunaan hirup manusia. Di dieu ari jalmi mah aya keuna ku hilap jeung lapat. Aya beurang, aya peuting, aya bagja, aya sangsara. Nu ahirna ieu anu geulis. Anjeuna di dinya bingung nu teu mangitung-tung susah manah taya sudana. Sabab eta leuweung teh leuweung luang liweung leuweung gonggong simagongo. Kuntilanak paburisat gandarwa pati ngacararok setan pati ngkaroceak. Kuperwatekna ieu budak can oge lahir jurig pating jararit sarieuneun. Setan pating karoceak nyaringkahan. Kuperwatekna ieu cabang bayi. Mangkaning ieu teu leuweung luang liwung. Kuntilanak sing jarelat. Pocong aclog-aclogan. Hayang Noel bunyur sinin. Gitu cenah ceuk kuntilanak paburisat bari jeung resep cenah Noel bujuran sinin. Mangkaning balik nateur ka Astana Palabuah. Sedangkeun ieu leuweung teh leuweung luang liwung tong boroning manusa anu nyampak eta leuweung. Manuk ngaliwat ka leuweung eta leuweung mantakah gubrag sarita cenah di. Ku sanget-sangetna eta leuweung juru pantun jeung dalang luat ngaleuwet ka eta leuweung ngadadak hayang kopi cappuccino. Dina lalampahanana nanging sabeulah aya nu bunga sabeulah aya nu susah. Ari Nyimas Dewi Pangrenyep mah nyaeta dipikarunya ku Barma Wijaya. Munguhing ai manusia semenit ganti sajam roba. Anu asalna asih ieu Nyimas Dewi Pangrenyep ka Nyimas Dewi Naganingrum. Nu akhirna kumaha dina jero hatena. Lamun cenah eta rena ngajuru wayahna meureun cenah budak kaula kagesereken. Da kaula mangan saukur selir. Kitu cenah ceuk Nyimas Dewi Pangrenyep. Kaula rek ngayakeun reka perdaya wae. Kaula rek neang maparaji. Ku kaula rek diburuhan. Nyokotkeun orok sinaganingrum atanapi si Aceuk ditukeurkeun wae jeung anak anjing. Ma, maparaji aya di mana ayeuna? Atuh langsung di dieu anu geulis milarian paraji. Nya pepenak jeung maparaji. Are aya kieu cenah mah? Lamun mah hayang duit cenah yeuh ka dieu aya pagawean. Pagawean naon cenah ne? Yah, ku kaula diburuhan. Ngan asal pangnukeurkeun orok jeung anak anjing anu keur meujeuhna dilahirkeun.
lamun daek syukur teh daek ku kaula bakal diusir di nagara aeh aeh maksa geuningan. Maparaji di dina dipaksa. Nu akhirna maparaji. Nangeuy atawa pinganung anak anjing anu beureum kene. Cenanden kapaksa we mama kusieun we ku istri raja. Nya maparaji didinya ningali aya sasaungan. Atunya Mas Dewi Naganingrum nu cungah hinta harita teh. Ieu cabang bayi anu ampir rek lahir. Sampurasun cenanden ieu aya maka dieu. Ampun teuing mah tobat teuing gancang cenah maka dieu. Nuhun camna mah keur pajama kaula eueuh batur pisan cikan cenah mah ieu orok atuh ngabrojol. Heh sing sabar cenah geulis sok peureum cenah. Nu akhirna Nyimas Dewi Naganingrum dibobodo titah peureum. Turuban ku si Injang nyaeta pabeunteuna ieu orok ditampanan dibawa kabur ku maparaji anak anjing ditunda didinya. Ae naha geuningan ieu guguikan mah ka mana orok kaula nu aslina. Ampun teuing atuh bating dengan ieu mah anak anjing cenah deuh. Tobat teuing si mah teu ngeuteungeun teuing. Sing horeng si mana horeng ieu orok nu aslina dibawa di petian ku maparaji. Dibere ieu bekalna. Nyimas Dewi Pangrenya bokor emas bokor pera sarta lawon bodas jeung lawon hideung gercing saha wae anu ngusna prak cina ieu bawa sarta jeung rejekina. Nu akhirna ieu orok dipiceun nya eta ka walungan. Ia di walungan orok unggal arek ngerlep nyata disunul ku tongongna buaya putih. Ari buaya putih tepatalukana na eyang permana dikusuma sekaligus babaturanana. Ae ae ka ame ya darahna jiga darang kakang Prabu ieu mah. Dedeh teuing kasep keun ku amang bakal di angeuy ku tongong kaula. Ieu buaya putih nanangeuy petina dugi kana ka angkleung angakleungan di walungan. Kitu dina lalampahanna carita anu geuleuwi Naganingrum akhirna anjeunna didinya bingung nu teu mangitungtung susah manah taya sudana kudu kumaha cenah. Kitu dina lalampahanna anu geulis bari carindak-dak cai socana. Mm-hmm.
Itu tah dina lalakon pantun gitu ke jam 12 urang ngajakeun nyata ruatan ku dalam ruat itu cina Rapa Ripos Production di mana tah Cipagaden di mana urang orang dia juga bapak aja anu nongtor teh raya geuningannya aya kayaknya gitu teh aya rumput eh oh bener oh yo ibu juru kawih yang ngawadang heula cenah eh yang kacai lain yang ngawadang mohonnya gitu ya nyunkan iya lah cina ya nyunkan video lah ya ibu juru kawina hoyong kacai lah bawa jang tajang jang mana apa abah jang ada jang, HP apa tu jang? Setel kelilingan hela ya sekedeng. Yang modal gitu. Lumayan sejam-jaman yang gini jam selanjutnya
Hah? Sebenarnya? Apa ini lah kalau